Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui dina pangajaran bahasa Sunda kelas 8 semester anu kahiji. Kumaha para siswa daramang sadayana? Mudah-mudahan sadayana dina kaayaan sehat walafiat ya. Urang ayeuna diajar ngeunaan karangan eksposisi atanapi disebut oge pedaran. Naon ari karangan eksposisi teh? Nah, karangan eksposisi atawa pedaran nyaeta karangan anu eusina ngajentrekeun tur medar hiji objek, prosesna, tujuanana, jeung gunana. Jadi karangan eksposisi atau disebut juga pedaran yaitu karangan yang isinya menjelaskan salah satu objek, kemudian menjelaskan tentang prosesnya, tujuannya, dan manfaatnya tentang sesuatu hal ya. Nah, karangan eksposisi atau pedaran aya oge nu nyebutna bahasan nyaeta karya tulis anu eusina dimaksudkeun pikeun ngajelaskeun hiji perkara supaya kahartieun kunu macana. Jadi karangan eksposisi itu adalah karya tulis. Bisa juga disebut sebuah karya tulis yang dimaksudkan untuk menjelaskan salah satu perkara agar bisa dimengerti oleh yang membaca. Karangan pedaran atau eksposisi disebut oge wacana prosedural lantaran nerangkeun cara ngalaksanakeun hiji pagawean saperti resep kue, resep kadaharan, jeung formula ubar atawa obat. Nah, jadi istilah penyebutan karangan eksposisi itu ada beberapa sebutan, diantaranya tadi disebut juga pedaran, disebut juga bahasan, disebut juga wacana prosedural ya. Jadi pengertian karangan eksposisi itu juga bisa dijelaskan yaitu untuk menerangkan cara melaksanakan salah satu pekerjaan ya. Contohnya seperti cara membuat kue, cara membuat resep masakan, dan cara membuat formula obat. Kemudian isi pedaran bisa mangrupa kamandang pribadi, bahasan ilmiah seperti medar hasil panalungtikan survei atau observasi. Jadi isi dari pedaran itu bisa berupa pendapat pribadi, kemudian bahasan ilmiah seperti menjelaskan tentang hasil penelitian, survei, atau hasil observasi. Pikeun nulis pedaran anu hade mika butuh pangaweruh anu jembar ngeunaan hal-hal anu dibahas. Nah, jadi untuk menulis karangan eksposisi atau pedaran membutuhkan ilmu yang cukup luas ya, yang berkaitan dengan hal-hal yang akan dibahas, hal-hal yang akan ditulis itu tentang apa. Jadi butuh dengan ilmu. Kita lanjutkan. Nah, struktur karangan eksposisi atau pedaran teh diwangun ku 3 bagian. Anu kahiji nyaeta bubuka. Nah, bubuka teh disebut oge tesis ya. Bubuka atau tesis. Terus bagian eusi atau argumentasi. Terus nu katilu bagian panutup atau disebut oge kesimpulan ya. Nah, bagian bubuka ngabahas kasang tukang jeung jejer tulisan anu rek dibahas. Naon ari kasang tukang teh? Kasang tukang yaitu latar belakang. Jadi dalam bubuka atau bagian tesis membahas tentang latar belakang tema. Jejer itu tema yang akan dibahas. Kemudian bagian isi atau bagian eusi yaitu argumentasi midangkeun sakur informasi anu aya patalina jeung jejer pedaran, tapi dipilihan anu sakirana ngarojong kana jejer anu hayang ditepikeun. Jadi bagian isi itu menjelaskan informasi yang ada kaitannya dengan tema dan tetapi dipilah-pilih yang sekiranya berkaitan dengan tema yang akan ditulis. Bagian yang ketiga atau anu katilu nyaeta bagian panutup.
di bagian panutup ngajelaskeun midangkeun kacindekan ide pokok sarta keterangan lianna mun aya anu patalina jeung jejer pedaran. Jadi di bagian penutup ini menyajikan kesimpulan ya atau ide pokok serta keterangan yang lain kalau ada yang erat kaitannya dengan tema pedaran. Lanjut, ayeuna aya 7 jenis karangan eksposisi. Jadi aya 7 jenis karangan eksposisi. Anu kahiji eksposisi berita, 2 eksposisi proses, anu katilu eksposisi definisi, anu kaopat eksposisi ilustrasi, 5 eksposisi perbandingan atau babandingan, 6 eksposisi pertentangan, 7 eksposisi klasifikasi. Urang tinggal hiji-hiji. Anu kahiji eksposisi berita nyaeta tulisan anu eusina ngeunaan warta hiji kajadian biasana bisa kapanggih dina koran. Jadi eksposisi berita ini isinya tentang berita. Warta itu berita salah satu kejadian dan biasanya bisa banyak ditemui di koran ya, di majalah misalnya. Anu kadua nyaeta eksposisi proses. Naon eksposisi proses teh? Nyaeta tulisan anu eusina ngeunaan pedaran hiji proses, pituduh cara make atawa cara nyieun barang-barang anu tangtu. Jadi eksposisi proses ini isinya berkaitan dengan menjelaskan salah satu proses atau misalnya cara menjelaskan tentang cara pembuatan sesuatu hal, bisa itu pembuatan makanan atau kadaharan, bisa cara membuat barang-barang atau benda-benda tertentu, cara membuat misalnya vas bunga, cara membuat tempat sampah dan sebagainya ya. Formula obat jeung sajabana. Anu katilu nyaeta eksposisi ilustrasi. Tulisan anu eusina ngeunaan pedaran hiji ide anu biasana ngagunakeun kecap panyambung. Jadi kecap eksposisi ilustrasi ini isinya berkaitan dengan salah satu ide yang biasanya menggunakan kata sambung. Anu kaopat nyaeta eksposisi definisi. Nyaeta tulisan anu eusina mangrupa wangenan atau pengertian ngeunaan hiji objek atawa topik anu bakal dipedar ya. Jadi isinya tentang pengertian yang berkaitan dengan salah satu objek atau topik yang akan nanti dijelaskan. Anu kalima nyaeta eksposisi perbandingan. Nyaeta tulisan anu eusina ngeunaan ide anu dibandingkeun jeung objek lianna. Jadi perbandingan itu artinya membandingkan ya. Isinya berkaitan dengan ide yang dibandingkan dengan objek yang lain. Anu kagenep nyaeta eksposisi pertentangan. Nyaeta tulisan anu eusina ngeunaan objek nu patukang tonggong. Patukang tonggong itu artinya bertolak belakang. Jadi isinya berkaitan dengan objek yang bertolak belakang. Anu katujuh eksposisi klasifikasi. Nyaeta tulisan anu eusina ngeunaan milah-milah hiji objek dina sababaraha kategori. Jadi isinya berkaitan dengan memilah-milah salah satu objek yang ada dalam beberapa kategori ya. Nah itu penjelasan dari 7 jenis karangan eksposisi atau pedaran ya. Nah, ieu minangka contoh eksposisi proses ya. Naon ari eksposisi proses teh nyata nerangkeun hiji kejadian ya, salah satu hal, misalnya cara nyieun kadaharan dan sebagainya. Urang tinggalna ya. Nah, judulna di dieu nyaeta nyieun sangu goreng. Nah, dinu hiji karangan ieu ya, karangan eksposisi tadi ada 3 bagian. Aya 3 bagian yata bagian bubuka atau tesis, bagian eusi atau argumentasi, jeung bagian katilu panutup. Nu mana nu jadi bubukana? Urang tinggal hiji-hijinya. Judulna nyieun sangu goreng. Nu jadi tesisna sangu goreng mangrupakeun kadaharan anu teu birek deui di nagara urang jeung bisa dipanggihan di mana-mana. Ngeunahna ieu masakan teh unik, umpamana di nagara deungeun mah jadi kadaharan anu paling ngeunah cenah. Nyieun sangu goreng kawilang sederhana, aya anu gampang, aya oge anu hese.
Upama nu maca hayang terang kumaha carana nyieun sawo goreng nu gampang, di handap ieu mangrupa lengkah kumaha carana nyieun sangu goreng. Jadi bagian buka teh minangka prolog ya. Gitu. Anu bagian eusi atau argumentasi medarkeun cara nyieun sawo goreng teh kumaha ya. Kurang lebih seperti itu. Nah, carana nyieun sawo goreng nyaeta mimitina urang kudu nyiapkeun sababaraha alat sapertos kompor atau kompor gas, penggorengan, codet, minyak goreng atawa mantega sacukupna, peso, piring, jeung sendok. Eta minangka alat. Salain ti eta, sejumlah bahan oge kudu disiapkeun sapertos sangu asak sapiring, bawang beureum, bawang bodas, uyah sacukupna, endog sareng kecap. Lamun urang hayang nambahan bahan nu lianna tiasa oge ditambahan sosis, baso, sambel, saos atanapi bahan anu sanes dumasar kana raosna ya. Jadi bagian argumentasi ini atau bagian isi menjelaskan tentang cara membuat nasi goreng mulai dari persiapan alat dan bahan lalu proses pembuatan ya. Nah, ini bagian proses pembuatan ya. Lalu anu katilu bagian penutup atau penegasan ulang ya. Kumaha eusina ya. Kesimpulan, nyieun sawo goreng teh kawilang gampang, teu hese. Lamun salaku tambahan nama supaya leuwih ngeunah, pamirsa oge tiasa nambahkeun kerupuk sareng potongan bonteng, tomat supaya sawo goreng leuwih ngeunah ya. Nah, eta kesimpulanna. Itu contoh karangan eksposisi proses. Taina salah siji contoh eksposisi definisi. Judulna nyaeta cau jeung mangpaatna. Aya 3 bagian tadi ya, bagian tesis. Jadi bubuka, cau mangrupa tutuwuhan. Ieu tulisanna tutuwuhan ya, anu biasa hirup di sabudeureun imah masyarakat. Cau biasa dicokot buahna pikeun di dahar. Cau alus pisan pikeun kasehatan anu ngandung vitamin A, B, B6, C, mineral nyaeta kalsium, magnesium, fosfor, kalium jeung zat besi tur karbohidrat. Salian ti buahna sakabeh babagian cau ti mimiti daunna, jantungna, bonggolna nepi ka kulit cau miboga mangpaat pikeun kasehatan. Nah, itu bagian membuka. Nah, bagian tesis atau eusi, bagian eusi atau argumentasi, daun cau biasa digunakan masyarakat pikeun mungkus kadaharan atawa tempe. Hal eta lantaran dina daun cau miboga zat polifenol anu biasana digunakeun pikeun nyieun antioksidan. Jadi bagian daunnya bisa digunakan untuk membungkus tempe. Kemudian kenapa? Karena di daun pisang itu mempunyai atau mengandung polifenol yang digunakan untuk membuat antioksidan ya. Antioksidan bisa ngahalangan radikal bebas. Jadi antioksidan ini fungsinya untuk melawan radikal bebas. Mungkus kadaharan ku daun cau ngalantarankeun kandungan dina daun cau nyerap. Jadi selain daun pisang itu zat polifenol yang ada nanti menyerap ke makanan, juga ada efek lainnya yaitu menjadi wangi ya. Makanan itu menjadi enak wangi gitu. Masyarakat di lemburan biasa ngamangpaatkeun jantung cau anu geus waktuna dipotong tina dahana pikeun diolah. Jadi masyarakat desa atau di lembur di kampung biasa memanfaatkan jantung pisang yang sudah waktunya dipotong dari dahannya untuk diolah. Kebiasaan masyarakat ieu geus ti baheula. Jantung cau miboga zat flavonoid anu bisa ngahalangan radikal bebas atawa kanker. Jantung cau miboga kandungan mineral, serat, zat besi, fosfor, vitamin B1 jeung vitamin C sarta protein. Hal ieu nu matak mere mangpaat pikeun kasehatan kayaning nyegah stroke, diabetes, anemia, gondok jeung nurunkeun kolesterol.
Hate cau miboga kandungan zat tanin anu bisa digunakan pikeun antiseptik. Zat saponin bisa digunakan pikeun ngencerkeun dahak. Kalium bisa digunakan pikeun ngalancarkeun buang air kecil. Salieun ti zat tadi, hate cau ngandung vitamin A, B, C, karbohidrat, kadar cai jeung gula. Jadi tadi dijelaskan ya beberapa bagian dari pisang itu sangat berguna, mulai dari buahnya jika dimakan langsung, kemudian bagian-bagian yang lain seperti daun, kemudian jantung pisang, lalu hati pisangnya juga ya. Banyak sekali mengandung zat dan mineral yang berfungsi baik bagi tubuh. Pikeun konsumsi hate jeung bonggol cau bisa dijieun kiripik atawa sayur. Tah, gebog cau bisa dijadikeun sayur kukit cau anu biasa dipiceun sanggeus ngadahar cauna. Anu bagian panutup disebut oge panegasan ulang. Cau miboga loba mangpaat pikeun manusa, boh ku cara ngadaharna langsung atawa ku cara diolah heula. Jadi pisang itu mempunyai banyak manfaat untuk manusia ya, baik dengan cara dimakan langsung atau dengan diolah terlebih dahulu. Ku cara mika nyaho manfaat jeung cara ngolahna, masyarakat bisa manfaatkeun cau keur diri sorangan atawa keur muka usaha kuliner. Jadi dengan cara saking banyaknya manfaat dari pisang, maka masyarakat bisa memanfaatkan pisang ini untuk dirinya sendiri ya, bisa dimakan langsung dan sebagainya, atau bisa dijadikan sebagai usaha. Salah satunya yaitu usaha kuliner ya. Nah, itu tadi tentang contoh karangan eksposisi ya, eksposisi proses jeung eksposisi definisi. Tah ayeuna urang tingali langkah-langkah nulis karangan eksposisi atawa pedaran. Anu kahiji nyaeta nangtukeun jejer atawa tema. 2. Nyieun outline atawa gurat badag. Gurat badag itu hal-hal yang intinya apa saja gitu ya. Ide-ide nu rek dibahas. 3. Nuliskeun pamadegan atawa kamandang nu nulis nggunakeun kalimah anu singget tur tetela. Jadi menuliskan pendapat dari penulis dengan menggunakan kalimat yang jelas ya, yang singkat dan jelas. Singkat itu singkat, tetela jelas. Anu kaopat nuliskeun eusi pedaran di mimitian ku milih jeung ngagundukeun poin-poin penting anu rek dibahas. Tuluy ngamekarkeun eta poin-poin teh saluyu jeung ide atawa gagasan anu hayang ditepikeun ku urang. Jadi menuliskan isi pedaran diawali dengan memilih dan mengelompokkan poin-poin penting yang akan dibahas, lalu dikembangkan. Jadi poin-poin tadi itu dikembangkan ya, seiring dengan ide atau gagasan yang akan disampaikan. Nah, itu penjelasan tentang karangan eksposisi atau pedaran ya, atau wacana prosedural. Tah ayeuna pancen mandiri pikeun para siswa ya, tugas mandiri. Tugasna nyaeta jieun karangan eksposisi atau pedaran temana bebas ya. Bebas itu artinya boleh memilih apakah jenis karangan eksposisinya jenis karangan eksposisi proses, apakah eksposisi ilustrasi atau eksposisi definisi atau anu sejenna ya, eksposisi berita jeung sajabana, bebas ya. Tema jenis karanganna eksposisi jenisna naon jeung temana bebas. Ketentuanna ditulis minimal setengah halaman kertas folio bergaris. Jadi itu yang paling minimal ya. Jadi ditulis kertas folio bergaris sebanyak paling sedikit setengah halaman ya. Mung sakitu anu tiasa didugikeun ku ibu dina deungeut ieu, mudah-mudahan tiasa dipahami ya. Hatur nuhun kasadayana kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.